asa pang aing na kaburukan batur kala dijadikeun bahan carita na ari sari aku eueuh gawena sagala dibaca bari jeung tarang ngaraca padahal tong sok ikut campur ka batur masalah kahirupana masing-masing we padahal mamanya teu bisa ngaca coba sok geura ngaca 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 tong sok asa pang bener na ngaca ngaca coba sok geura ngaca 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 hirup saria oge sarua rusak na ngaca ngaca coba sok geura ngaca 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 tong sok asa pang bener na ngaca ngaca coba sok geura ngaca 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 hirup saria oge sarua rusak laga ciga nu bener wawuh padahal ukur apal di jauh tapi geus ngagosipkeun bari topikna anu acan tangtu tapi aneh na caritana dianggap bener kitu ciga iklan paralon caritana sambung menyambung jadi satu bacotan lada tatangga